Siap eh. Sok, tangah, ngobet. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Tah, geuningan kasep caang mah. Ulah kawas utak teuing. La ilaha illallah. Aing ari pangna dibanyurkeun kana beungeut teh aing mah henteu kumaha ieu. Hah, ari pang di aing ditamasan. Aduh, maksud aing aing aduh ieu caian. Mangga saloba teuing caina. Aduh, aing. Udah, sing eling atuh sia teh mangga sia loba teuing cai. Aduh, aing. Yo, aya naon sih ieu? Hah, Dia. Dia, dia anjing mah. Ah, naon nu dirasa si kunyuk teh sia. Pi. Ah, si ku. Naon nu dirasa ke ditita jelema kitu goblok? Aduh, bos, abi oge nan bingung ieu kalah ka dipenta cenyanyian ieu saeutik adukan pedah garing, kalah ka ditamasan urang. Kunaon? Ayeuna nih kalah ka ngabanyur. Bener aing ngebanyu-banyu ieu. Aing aing eta ngaran si budeg nista Saha aing. si eta ngaranna si Jejen saha? Si Jejen eta teh. Eh, Kunyuk kitu-kitu we aing. dititah atuh da. Nepikeun ka baraseuh kieu aing keur gawe. Yo bos, tadi nana.